Yo, skateboard, sekensa bodoh. Daripada orang jadi cita paruku, mending surah sedih senang sedih babarengan. Yo, skateboard, sekensa bodoh. Suka buka toko, jangan memikirkan susah. Mending nonton skateboard di Aldo Channel. Skateboard, tadi nempuan WA HP. Iya, Neni, keur nempuan status WA babaturan. Ece mah meni hobinya ningalian status WA batur teh. Ih, lain hobi Neni, tapi Ece mah penasaran we. Penasaran naon? Nya meni sagala diupdatekeun kana status WA teh. Jalan-jalan, meuli baju, meuli motor kabeh dijieun status WA. Nyakeun we atuh Ce, suka-suka maranehna. Nya sih, tapi Ece lamun ninggali kitu wae, hate teh meuni ngaheap panas. Nya mun kitu mah, Neni curiga ka Ece. Curiga kumaha ari Neni? Curiga. Boa-boa, Ece aya hubungan keluarga jeung kompor gas. Iya. Pulang wae. Heeh ya. Abah teh di kamari keneh bingung, mikiran biaya ke sekolah si Otong. Geus ulah pati di pikiran teuing lah masalah kitu mah. Ih, nya eta ya. Poe kamari abah teh bingung. Poe ayeuna tambah stres. Soalna can aya kalau mengnapi duiteun keur bayar sekolah si Otong. Yeuh, eta teh ngaranna proses hirup, Bah. Proses hirup kumaha ya? Pan kamari abah pusing, ayeuna stres, kalembah tetap semangat, soalnya masih aya tahap selanjutnya. Naon gitu? Depresi terus gelo. Setelah mawa ka Bogo, jomblonya. Lain jomblo, Ce. Tapi can ayeuna cocok. Aya wae alasan Adun mah. Nya, Ce. Can ayeuna pas jeung Adun. Geus Dun teu kudu pipilih, ari geus aya anu daekeun mah. Nya eta, loba daekeun mah, Ce. Nya terus, Adun hayang awewe anu juga kumaha kitu? Yeuh, Adun mah hayang awewe anu glowing, Ce. Lamun Adun hayang boga kabogoh anu glowing mah, Adun kudu apal tulisan di gerbang tol. Tulisan naon, Ce? Pastikan saldo Anda cukup. Oh. Tinggali tengah ningalian ban weh. Bogo hanti, ieu teh asa aneh. Asa karek kamari meuli bantu Kang teh, tapi naheuna geus duhul deui. Teu kudu aneh atuh Bah. Eta teh tandana bantu Kang teh loba mikir. Loba mikir kumaha ari api? Weh, nya contona we Abah ari loba mikir mah, eta sirah geuningan nepi ka botak. Genti, ari sirah mah ku Abah ge ka harti, ngan ieu ari bantu Kang mikiran naon? Mikiran hayang nyusul ban hareup. Jadul.
nanyakeun Cikopi jeung ayah? Henteu ah ya. Naha bun? Tarati sasari. Nya eta ya, gulana beak. Bunda can balanja deui ka warung. Nya tuh bun, engke lamun ayah gajian, balanja ka warungnya. Ah ya, gajian ayah bulan ieu mah jiga proklamasi. Jiga proklamasi kumaha maksudna bun? Ditunggu dengan seksama, lalu hilang dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Kunaon dong jika lu bingung gitu? Ya, tabah. Ayeuna teh udung keur bingung. Bingung mikiran naon? Mikiran persiapan resepsi perkawinan Udung, Bah. Oh, cenah kamari mah geus segala siap. Ya eta, Bah, calon pamajikan Udung embung resepsi di gedung serbaguna. Tuh, padahal mah Dung keren euy resepsi di gedung serbaguna. Ya eta, Bah, keren mah keren, kan mahal. Terus eta calon pamajikan Udung hayang resepsina di mana gitu, Dung? Hayangna di sakolaan. Ya supaya naon gitu, Dung? Cenah mah member kelas. Kunaon Bah ngahulang wae? Iya Neni, Abah teh ti kamari keur nginget-nginget ngarang-ngaran babaturan Abah keur jaman kuliah. Ya terus? Tah, Neni, ayeuna Abah karek ingat. Abah geus ingat ngarang-ngaran babaturan kuliah? Lain, Neni. Abah karek ingat, apan Abah mah baheula teu kuliah. Asa geus lila ceu teu nempo si ayah. Nya eta Neni geus saminggu pundung indi ti imah. Meni lila-lila teuing pundung teh. Biasa Neni, aya masalah rumah tangga. Gera bereskeun atuh ceu masalahna. Ah, bae Neni, rek balik deui syukur, rek henteu oge. Eceu mah moal nyarek. Bener eceu mah tegar. Kalem weh Neni. Tuh tempo mamah lemon oge tanpa papah lemon bisa hidup bahagia. Mikiran naon? Mikiran. Persiapan resepsi pernikahan Udung. Mikiran persiapan ice. Resepsi. Resepsi. Yo, impro. Action. Wah. Wow. Action. Oh, cenah kamari mah geus segala siap. Ya eta Bah, ngadadak calon pamajikan hayangna ais mungeun. Ya eta Bah, ngadadak poe Udung. Ya eta Bah, calon pamajikan Udung ah kalah, nah, calon pamajikan. Calon pamajikan Udung mung resepsi. Mung resepsi di gedung sebaguna mung. Action. Yo, step four, sakit sabodor. Daripada urang jadi cinta paruku. Mending surah seri cengar segir babarengan. Yo, step four, sakit sabodor. Suka buka toko jangan pemikir kasusah. Mending nonton skateboard di Aldo Channel.